Tim Medar Edukasi mengenai keselamatan tertib berlalu lintas di operasi Patuh Lodaya 2020. Aparat polisi di Kota Cimahi ngabagikeun masker ka nu tarumpak kendaraan. Pangitu nu tarumpak kendaraan kitu deui nu lalempang, masih rea anu teu marake masker sakumaha dina aturan protokol kesehatan mangsa pandemi COVID-19. Aparat Satlantas Polres Cimahi ngabagikeun masker ka warga utamana nu tarumpak motor jeung panumpang bus. Eta ketak teh disorang dina poean kagenep operasi Patuh Lodaya 2020 di Jalan Jenderal Amir Mahmud Kota Cimahi disagedengan ngalakonan tindakan langsung jeung edukasi ka masyarakat ngeunaan pentingna kasalametan dina patali marga. Prak-prakan ngabagikeun masker ka warga teh salaku tarekah pikeuneuk teuk mataran teh sumbarna COVID-19 utamana di Kota Cimahi anu masih aya dina zona oranye atawa tingkat kawaspadaanana anu masih luhur. Komodi masih rea warga nyaeta nu tarumpak motor jeung mobil katut bus anu teu tuhu kana protokol kesehatan. Lian ti kitu warga nu lalempang rea anu teu marake masker, kukituna saban poena petugas ngabagikeun masker gratis 300 tepi ka 500 lembar. Si Patuh Lodaya 2020, kami dari jajaran satuan lalu lintas memberikan pembinaan dan penyuluhan untuk selalu masyarakat sadar dan mematuhi aturan lalu lintas dan juga pentingnya selalu menggunakan masker dan mematuhi protokol kesehatan. Lianti ngabagikeun masker di eta operasi Patuh Lodaya teh, polisi ngalakonan sosialisasi pikeun tarumpak motor sangkan tuh kana protokol kesehatan mangrupa aturan jaga jarak nalika aya di ruang pemberhentian kendaraan atawa RHK. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.